drama si Neng. Banyak. Neng, bapak mana ya ayeuna balik? Nu bener mah. Maka jeung teu bener ari teh teh. Sok pokona mah ayeuna tong ka mana-mana. Beberes imah bisi bapak mana kabur balik. Omar ka warung heula. Asik, si bapak balik. Uhuy, sareah bari nungguan si bapak. Masak naonnya poe ayeuna? Cuaca teh meni alem kieu jika ada hujan, tapi anger we Mas Ibu Haji Macang. Maning. Kunaon eta haji burung surat seri sorangan? Ya kitu obatna. Mau kemana, Mak Neng? Dek ka warung Ibu Haji. Ngan tumben eta senyum-senyum naon? Mama Neng mau tahu? Mau atuh? Sok naon? Mau tahu aja? Apa mau tahu banget? Kalah ka heureuy geura. So atuh buru bejaan naon? Kepo. Dasar haji burung, ku aing ditutungguan teh kalah ka heureuy. Balik pisan da aing. Mama Neng, ka mana? Naon pon? Menikit Mama Neng. Da coba pon gak eka jelema miskin Mama nginjem duit. Dipikir aing teu boga duit cenah loba, duit mah jugrug tuh di kamar ge teu kawadahan. Pokoknya Si atuh tulungan Mama Neng, minjem coba pon teh karek 100 wae mah. Aing mah kalah ngomong kitu, kudu kabur ieu mah. teu balik pisan. Ongko cenah, buka duit tapi teu nginjemkeun ka coba pon. Mana atuh bunda, si Neng emok teh meni kuat ka lalila kieu. Menya. Sabar atuh Bu Haji. Panjanjina oge jam 10, karek jam 8 ieu teh. Meni semangat pisan Ibu Haji. Apanan Ibu Haji teh keur semangat-semangatna ieu teh bunda, kan edek meuli emas anyar. Menya. Mas menang nganjuk meureun Bu Haji. Kan duitna ge menang ti Bang Emok menang nganjuk. Tong sok ngomong kitu bunda, bisi teh dibawa ke ka Jabar. Menya. Henteu atuh Bu Haji eta mah heuruy. Punten ibu-ibu. Mangga cepopon. Har, aya Ibu Haji gini dia. Nya pasti aya atuh Cipopon, kan katinggali meureun anu perhiasanna paling loba mah anu emasna reuncem dina leungeun mah Ibu Haji seorang. Nya Bu Hajinya tapi Tulungan Cipopon atuh Ibu Haji. Minjem atuh karek 100 wae mah. Ganing Popon menit teh kaop ningali harta batur sia masok punjam injem. Bari jeung bayarna hese. Menya. Pan Ibu Haji ge rek minjem Bang Emok atuh berarti teu boga duit. aduh, tos siang kieu, jigana ibu-ibu tos kempel da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menilai laki tuh Neng, ya Ibu Haji geus teu kuat hayang nampanan duit Bang Emok. Aduh, Ibu Haji mah nih bisaan. Sok orang mulai we nya janji nasabahnya nya. Kriya ya pandangan di dieu nya. Janji nasabah. Tah. Ku angger da eta geus janjina sabah. Aduh, Mama Neng, di mana? Geus di warung BRna balanja kan Bapak si Neng rek balik. Jadi geuning eta salaki balik. Ya jadi atuh Bu Erna pan geus loba nu nanyakeun eta teh jadi we geus ka beta aya geura balik. Mama Neng, apal teu? Ieu deh sok ku angger apal naon Bu Erna? Imah siratna anu dihareup disita ku bank. Siratna anu dihareup lain, anu sok nginjemkeun duit, anu salakina kabur, anu anakna kembar genep lain. Nu eta. Ya geus nya, Bu Erna kahareup heula. Dek naon kahareup Bu Erna? Nya ninggali siratna atuh. Imana dek disegel poe ayeuna cenah. Hayu Mama Neng Hayu Bu Erna. Meni sibuk pisannya Bu Erna. Urusan batur ge kuat ka diurus ku manehna. Oh gadag teh. Sok atuh ibu-ibu mangga gara sarator. Ya engke heula Neng atuh sana sarator teh. Ada teh Popon bisa teh ya teh ngajukeun pembaruan pinjaman. Sakedapnya Bu Popon. Ibu Poponnya. Aduh, punten pisan Ibu. Tetiasa Ibu mah nembe 10 kali setoran, minimal 35 kali setoran, tiasa ngajukeun pembaruan. Teu bisa ya teh Neng, anu beli tulungan. Coba buat teh bi. Salaki nu kawin deui, budak aya 7 kecan dalahar kabeh, beli teu bisa ya tulungan Cipopon Neng. Aduh Ibu, punten pisannya, soalnya atos ketentuan ti kantor, janten tetiasa lamun ngajukeun pembaruan. Aduh Neng menit tega pisan, datang ke Cipopon mending minjem Bang Emok ke kot kata di mere. Aing dek kumaha ieu budak dahar. Har, Ibu ya setoranna teh acan dibayar. Ari Ibu Haji mah bisa merenya nginjem dari Bang Emok pembaruan pinjaman.
Kalanya Bu Haji orang cekela. Ibu Haji teh nembe 12 angsuran, jantan teu tiasa ngajukeun kan minimal 35 kali angsuran. Menya itu tiasa Ibu Haji pembaruan deui ning. Aduh, teu tiasa Bunda, punten pisan we ieu mah nya. Kumaha ieu teh ning? Manya Ibu Haji anu rencem emasna teu bisa nginjem bak emok ieu teh. Pokona mah Bunda henteu jadi kaajabar. Bunda ku Bu Haji mau diajak kaajabar. Ayeuna mah Bu Haji deuk balik pokona mah Bu Haji mut. Har, Ibu Haji bade ka mana? Ieu angsuranna teu acan dibayar. Pentawe kasih Bunda lieur. Jadi kumaha atuh ieu teh Bunda? Angsuranna teu dibalayar, ibu-ibuna kalabur. Sok ieu mah teu hayang nyaho, ieu mah hayang direnteng ku Bunda. Menya keur mah teu jadi kaajabar kudu ngarentengan ibu-ibu. Menya